Assalamualaikum. Manggah lah manggah loba manggah. Ini manggah ya. Ah. Manggah di barungkusan kieu tuh. Tuh. Loba tuh. Dibungkus manggah teh alus. Ini seberapa poe dia di alana? Ah? Iya, mah salah mah. Buka ieu Saminggu apa setengah bulan? Iya, mah tengah 2 minggu teh siap panen ya. Oh, berarti habis lebaran nya? Tempo. Oh, habis lebarannya. Siap panen. Nah, soalnya ya manggahna geus geus tua sakieu mah, geus siap panen. Geus alus ya, geus hampir kana 80%. Aya sih henteu kolot kabeh gitu. Ieu mah kan ari ieu mah kan geus 80% ya. Tah, geus ngetrek ieu. Geus kolot ya, geus siap panen ya. Awas ieu mah, geus alus, geus kolot. Jadi geus siap produksi lah intina mah. Buka ieu sabaraha poe deui nya siap dipanenkeun.